Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu lan samalihe utawi nyolati oleh nyolati alaihi ing atase mayit iku laisa ora nono biha ing dalem salat ruku'un utawi ruku' wala sujudun lan samalihe ora nono sujud warkanuha lan samalihe utawi piro-piro rukune nyolati mayit iku arba'u takbiratin papat piro-piro takbiran wan niyatu lan samalihe niat tingkah niat makrunatan halikang den barengaken oleh den barengaken di takbiratil ula kalawan takbir kang awal. Parantos Jumaah kamari nerangkeun masalah cara ngaboehan mayit, cara mungkus mayit. Salajengna ayeuna mah carana nyolatan mayit. Wassalatu jeung ari nyolatan alaihi kasih mayit. Nyolatan tama bahasa nama rek nyolatan atawa nyolatkeun nya intina mah nyolatan salat we. Kasih mayit eta laisa fiha ruku'un teu aya dina jero nyolatan mayit mah gerakan ruku' wala sujudun jeung teu aya gerakan sujud. Jadi aya bentena nyolatan mayit jeung salat-salat biasa. Teu aya ruku', teu aya sujud sababda urang ruku lain ruku ka mayit, sujud lain sujud ka mayit. Mantakan teu aya gerakan anu ruku jeung gerakan sujud. Warkanuha ari rukun-rukunna nyolatan mayit eta sabatun aya 7. Benten jeung salat ieu salat fardu anu 5, ari rukun salat fardu anu 5 mah 17 timimiti nepikeun ka tartib. Dina rukun salat mayit mangan aya 7. Kumaha dina syaratna, apakah aya syaratna? Aya sami wae. Syarat-syarat sahna nyolatan mayit teu beda sami wae jeung salat biasa. Syarat sahna yantawisna misalkeun kudu suci tina hadas gede jeung tina hadas leutik, terus kudu suci tina najis dina awakna, dina badana, dina papakeanana jeung dina tempat salatna, terus kudu geus asup waktu. Sami nya dina nyolatan mayit oge kudu geus asup waktu, kudu nyang hareup ka kiblat. Sami dina salat biasa ge kudu nyang hareup ka kiblat. Contona lah eta nya syarat sana salat pantos dipayun. Ngan aya bedana saeutik mana lamun teh madina salat mah diantawisna misalkan kudu geus asup waktu, kudu geus asup waktuna salat. Syarat sana salat teh maka teu sah salatna lamun encan asup waktu salat. Teu sah salat lohorna lamun encan asup waktu dohor. Teu sah salat asarna lamun teu encan asup waktu asar. Begitupun sami netepan mayit teu sah salatna lamun teh can asup waktuna nyolatan mayit. Nah, kapan waktuna? Waktuna nyolatan mayit adalah di mana eta mayit beres diibakan. Eta waktuna nyolatan mayit masa kitu. Jadi bedana teh kitu nya ari salat mah asup waktuna teh ketika meureunana mun salat lohor mah di mana panon poe geus tergelincir ke arah kulon. Ari nyolatan mayit mah waktuna teh nyaeta di mana mayit kaayanana geus diibakan, geus diadusan. Jadi teu sah nyolatanana oge plus haram deui. Nya haram nya teu sah
nyolatanana lamun teh mah mayit encan di pandian ya matakan lamun teh rek nyolat goib rek salat goib kan jauhnya salat goib mah di mana salat goib mah lamun teh mah jauh nu maotna teh di luar kota lamun teh mah jarak tempuh marhalatain jarak anu meunang di kosor nyata 80 km jauhna sakitu maka tanyakeun heula kabarna di ditu geus di pandian can lamun can di pandian tulis salat goib maka haram salat goibna plus oge teu sah deui nya haramnya teu sah nya tah terasna deui di antawisna perbedaanana nyolatan mayit dina masalah yang hareup ka kiblat yang hareup ka kiblat sami dina salat fardu kada yang hareup ka kiblat dina salat ieu ge kudu yang hareup ka kiblat. Di antara sab'atun rukun-rukun as nyolatan mayit sadayana eta aya 7. Al awalu nomor kahiji rukun nyolatan mayit teh arba'u takbiratin kedah 4 takbiran. Nya dihitung bi takbiratil ihrami jeung takbiratul ihram Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 4 kali takbir ijma'an kalayan sepakat ulama fala yajuzun naqsu anha maka teu meunang ngurangan dina 4 takbiran teu meunang misalkeun kaayaan si masbuk imam teh karek meunang satakbiran ye imam teh teras we urang tinggalin proyek tinggalin satakbiran Allahu akbar milu tajeng imam tehnya urang imam karek menang hiji karek menang 2 urang mah karek menang hiji ta engke di mana imam assalamualaikum wayahna urang nambahan deui satakbiran deui teu sah nya salatna lamun teh mah kurang dina kurang dina 4 takbiran walau zada alaiha walau amidan aliman walau biqasdi rukniyah lam yadurru tapi kumaha lamun nambahan tadi mangurangan nya dumuk ari ngurangan mah teu sah lamun ngalebihan kumaha bari jeung ngahaja sarta nyaho sok sanajan tadi dimaksud migawe rukun teh kan pantadinya 4 takbiran teh lam yaduru maka lam yaduru moal darurat henteu naon-naon sok sanajan diniatkeunna migawe rukun gitu nya kala wihan deui perkara rukun jeung syarat bisi aya nu teu bisa ngabedakeun naon si ari syarat teh naon si ari rukun teh kieu atulah ari syarat mah hiji perkara anu dibutuhkeun kana sahna salat tapi bukan bagian dari salat eta syarat sah contoh syarat sahna salat teh eta kudu boga wudu syarat sahna salat teh kudu boga wudu salat moal sah tanpa wudu berarti hayang sahna salat teh ngabutuhkeun kana wudu tapi wudu bukan bagian dari sholat wudunya wudu sholatnya sholat eta disebutna syarat nah naon ari rukun mah perkara atau sesuatu anu dibutuhkeun pikeun sahna sholat jeung deui merupakan bagian dina sholat rukun mah bedana teh ari syarat mah lain bagian dina sholat ari rukun mah masih bagian tina salat contoh takbiratul ihram Allahu akbar lamun salat teu make takbiratul ihram sah moal salatna moal nya dibutuhkeun ta jadi hayang sahna salat teh kudu takbiratul ihram tapi takbiratul ihram eta bagian dina salat bagian dari sholat juzna dina sholat itu sendiri
Eta dina nyolatan mayit mah takbirna eta 4 kali. Kumaha lamun ngalewihan rukun kudu nama 4 hayang 5 ngarah gede amplopna cenah sugan Allahu Akbar. Ya aturan mah 4 jadi 5 atau genep teu kunaon naon. Henteu batal. Ngan pada ulah dituturkeun gitu lamun teh mah kaayaan jadi imam ulah dituturkeun geus urang buru-buru misahkeun diri teh eta imam. Dia nahu dakaru ziyadatahu walau rukman la tadurru. Sabab para ulama geus nutur sepakat bahwasanya nambahan rukun dina nyolatan mayit eta mah la tadurru teu mantak naon-naon. Seperti ngabulak-balikna Fatihah bikos dirukniati ngamaksud eta migawe rukun. Ngabulak-balik Fatihah teh kumaha? Jadi dina takbir kahiji maca Fatihah misalkeun dina takbir katilu maca Fatihah, dina takbir kaopat ge maca Fatihah. Upamana si imam teh henteu teu kunaon naon. Wa in zadal imam la tapi wa in zadal imam la yutabi'ahu. Lamun tema terjadi si imam teh migawe kitu nepikeun ka 10 takbir. Upamana keur mamayu nyolatan mayit. Si imam teh cenah hayang plus cenah ieu mah pelayananana nya. Eta kumaha eta? Yakeun bae imam mah. Ngan bagi makmum la yutabi'ahu entong nuturkeun. Bagi si makmum li annahu ghairu masyru'. Sabab pagawean eta teh teu disyariatkeun nya. Jeung pikeun makmum hina idin mufaroqatuhu. Misahkeun diri. Niat mufaroqah disebutna. Atawa naon au yantadirhu atawa ngadagoan. Jadi misalkan ya geus opat takbiran Allahu Akbar kan kuduna assalamualaikum. Si imam hayang nambahan 5 Allahu Akbar. Hayang nambahan deui 6 Allahu Akbar. Dagoan we. Jadi pilihanna bisa 2, bisa misahkeun diri, niat abdi misahkeun diri ti imam. Assalamualaikum beres. Bubar we urang mah sorangannya. Si imam can beres atawa bisa pilihan nu kadua ngadagoan Allahu Akbar takbir kaopatkeun antep si imam mesinah nepi beres takbirna nya tantos kitu nembe nya assalamualaikumna bareng jeung imam intidor disebutna eta. Lamun tadi mah mufaroqah ari mufaroqah mah misahkeun diri ti imam ari intidor mah ngadagoan si imam beres. Walau tabi'amul masbuk bi ziyadati wa ata bi wajibihi min nahwil qiraat. Lamun tayama si masbuk milu walau tabi'am kana tambah-tambahna takbir maka pek lakonan si makmum sakumaha kawajiban manehanana dina babacaan. Jadi kieu bedana antara masbuk dina salat wajib jeung masbuk dina salat mayit. Ari masbuk dina salat wajib mah mutlak kudu nuturkeun imam. Sok sanajan misalkan orang karek rakaat kahiji contoh imam salat maghrib, urang masbuk tinggalin 1 rakaat. Tak otomatis bareng dina rakaat kaduana si imam diuk tahiyat awal. Urang karek sabaraha rakaat? Karek meunang sarakaat. Wayana daek teu daek urang kudu milu ka imam. Sok sanajan urang karek sarakaat. Nya da kusabab urang tadina masbuk nya wayahna we. Dina rakaat kaduana si imam urang rakaat kahiji milu ka si imam at-tahiyatnya urang ge diuk. Gitu. Berarti dina salat maghrib eta urang 3 kali diuk nya. 3 kali diuk urang da nya. Tah bedana teh kitu. Terus kumaha lamun dina nyolatan mayit? Tadi nyolatan mayit mah urang masing-masing. Contoh, dina takbir awal imam maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar takbir kadua. Nah, takbir kadua urang masbuk karek milu tinggalin nih satakbiran. Usolli al hadal mayit makmum misalkan fardhu lillahi taala Allahu Akbar. Berarti dina takbir kadua imam maca naon? Sholawat. Cik si imam teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak urang ya anu masbuk ya nu masbuk. Berarti karek takbir ka
kahiji urang bagi urang anu masbuk ulah maca sholawatnya maca Fatihah we urang mah jadi henteu mengikuti imam masing-masing dina palebah dunya mah kitu bedana teh nya dina salat wajib mah urang wajib mengikuti imam mutlak kabeh contoh dina salat subuh imam 2 rakaat kunut urang karek 1 rakaat nya wayahna mil we kunut nah tapi dina nyolatan mayit mah urang mah masing-masing ya masing-masing imam dina rakaat takbir katil Allahu akbar Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu urang karek milu pas takbir nu katilu Allahu akbar anya urang mah maca Fatihah we urang mah ulah nurutan imam kitu bedana teh nya wasani wa arkanuha warkan waniyat bitakbiratil ula waniyatu lan samalihan niat ting makrunatan kanin barengaken bitakbiratil ula kalawan takbir kang awal nomor kadua na rukunna nyolatan mayit teh nyaeta niat innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa amal sakur jadina amal eta kumaha niat kumaha carana niat sami jiga salat fardu ditak makrunatan bitakbiratil ula dibarengkeun jeung takbir nu awal begitu Allah niat abdi nyolatan kana ieu mayit opat takbiran fardu kifayah makmum karena Allahu akbar itu carana lamun teh mah hu akbar na geus ti heula Allahu akbar nya geus tinggal kitu nya gitu Allah niat abdi nyolatan kana ieu mayit opat takbiran fardu karena Allahu akbar ya can diturunkeun ya di dieu keneh nya geus diturunkeun teu kudu riweuh nya teu kudu balikan deui makrunatan dibarengkeun jeung takbir nu awal watajibu jeung wajib niatul fardi niat fardu maksudna wajib nyebut fardu wihandi dina masalah pokok dina niat kawajiban niat dina salat nyaeta hiji wajib nyebutkeun lafaz usolli dina hate niat abdi salat sunda nama kaduana wajib nyebut fardu ta'yin kaduana ta'yin artina nangtukeun salat fardu asar maghrib isya subuh dan sebagainya katiluna wajib nyebut fardu lamun teu nyebut fardu maka teu sah contoh rek salat maghrib Allah niat abdi salat fardu maghrib makmum karena Allah hu akbar teu sah ta salatna naon sababna teu nyebut fardu jadi fardu kudu kabawa Allah niat abdi salat fardu maghrib tah fardu maghrib kudu kabawa farduna teh lamun niat abdi salat maghrib 3 rakaat karena Allah teu sah jadi farduna kudu kabawa Allah niat abdi salat fardu maghrib eta ge sah nya nu penting mah fardu kabawa tah sami dina nyolatan mayit oge farduna kudu kabawa usolli ala hadal mayyiti arba'at takbiratin fardhu kifayati makmuman lillahi ta'ala Allah riweuh cenah urang mah teu apal bahasa Arabna mah Sunda atuh Allah niat abdi nyolatan ieu mayit opat takbiran fardu kifayah eta kesempurnaanna fardu kifayah makmum karena Allah ada orang mah teu hukumna nyebut fardu we hungkul Allah niat abdi nyolatan ieu mayit opat takbiran fardu karena Allah teu make kifayah ge teu kudu naon babarinya ari jeung ilmu mah teu kudu urang liweuh niat kumaha sih niat kumaha teu kudu urang harewosan tukangeun imam ari jeung ilmu mah geus kitu hungkul ge cukup kudu nama deh contohkeun bari nangtung orang itu pada risah ego hungkul mau nanyakeun nangtung jadi cara nyolatkeun mayit nangtung deh praktekkeun bari joki sarua patakpi jeung cukup
wa ilam yata'arada li bili fardil kifayati jeung cukup wae sok sanajan teu dibawa hayang sok sanajan teu dibawa fardu kifayahna walau fi sholati mar'atin ma'a rajulin min jalin sok sanajan nyolatan mayit awewe atau lalaki atau nyolatan budak leutik kungkul atau laki pala budak. Nah nya jadi eta mah mayitna mah arek mayit lalaki arek mayit awewe nyebut fardu hukumna wajib nya wajib. Pala budal li sholatihi maka daek teu daek dina maka wajib daek teu daek dina salatna teh niatil fardiyati tidak nyebutkeun niat fardu. Pawata siun niatu fardil kifayah tisah nyebutkeun fardu kifayah da emang hukumna fardu kifayah. Wa in ta'ayyat alaihi la li anna ta'ayyanat alaihi aridun wa la yajibu ta'ayyinul mayit. Wala yajibu ta'yinul mayit bal yakfi adna mumayyizin. Henteu wajib nangtukeun ieu mayit lalaki atawa mayit awewe, mayit budak atawa mayit kolot nya. Contoh lamun mayit lalaki mah may ala hadal mayiti. Lamun mayit awewe ala hadhil mayitati. Lamun mayitna budak ala hadhil mayitit tipli. Lamun mayitna budak awewe ala hadhil mayitatit tiplati. Lah eta nya henteu wajib. Nya henteu wajib, nu penting mah ieu mayit we. Nu penting mah ieu mayit. Urang ngelieur-lieur teh kieu we usolli ala hadhil janazah. Fardul kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Cukup ke bahasa jenazah sabab jenazah mah mencakup karena mayit lalaki, awewe, budak, kolot. Jenazah disebutna. Ari bahasa mayit mah masih kene butuh karena naon ieu nu sejen nya. Butuh karena nu sejen modelkeun lamun mayitna kolot tadi mayitna budak mayitit tipli lieur kana anggeus we usolli ala hadhil janazah. Allah niat abdi nyolatan kana ieu janazah. Itu opat takbiran fardu kifayah makmum karena Allah. Lamun makmum, lamun imam imaman lillahi ta'ala. Lamun sorangan lillahi ta'ala. Geus lillahi ta'ala. Usolli ala hadal mayiti arba takbiratin lillahi ta'ala. Allah niat abdi nyolatan ieu mayit. Geus urang mah ngapalkeuna Sundana penting mah eta Sundana. Allah niat abdi nyolatan kana ieu janazah opat takbiran fardu karena Allahu akbar. Gitu carana bayak atawa adna mumayyizin ka'ala hada aw man sholla alaihi imam atawa bagi makmum anu umbung riweuh geus we usolli ala man sholla alaihi imam fardul kifayati makmuman lillahi ta'ala. Allah niat abdi nyolatan ka ieu mayit anu disolatan ku imam fardu karena Allah. Kitu cukupnya eta lamun bung riweuh ada teu nyaho urang teh mayit lalaki ting awewe ting mayitna kolot ting budak anggeus udah da urang mah makmum ieu Allah niat abdi nyolatan ka ieu mayit anu disolatan ku imam fardu karena Allah. Teu cukup urang ngan saukur usolli man sholla alaihi imam. Allah niat abdi nyolatan mayit ka ieu mayit anu disolatan ku imam ku akbar henteu sah naon sababna farduna teu kabawa. Kade bahasa fardu eta pokona mah tilu we. Niat abdi nyolatan nya, niat abdi nyolatan ieu mayit. Lamun mayitna hareupeun, lamun mayitna goib niat abdi nyolatan mayit anu bin anu. Fardu kifayah karena Allah. Yang penting mah eta fardu tah kudu dibawa tah bahasa eta tilu niat abdi nyolatan ieu mayit fardu tah eta geus eta tilu eta kudu kabawa.
ah had au alaman wa ilam wala farqa bainahu wa bainal hadir teu aya bedana antara mayit anu hadir jeung mayit anu gaib. Maksudna kumaha mayit hadir teh nyolatan mayit aya dua cara. Aya mayitna hadir disebutna eta nyolatan mayit nu urang nu sok dilakonan ku urang biasa disebutna nyolatan mayit anu hadir. Maksudna mayitna aya hareupeun gitu. Aya di mayit nyolatan mayit teh anu gaib. Maksudna gaib teh lain teu katempo ku panon tapi jauh ya. Ari ku masalah kadinya mah da emang gaib mayit kan teu katempo geus dibungkus gitu. Geus dibungkus wa bainal hadir. Jadi sami wae niat namanya lamun ayeuna nu gaib usolli misalkan urang mah embung riweuh niat abdi nyolatan mayit kanu disolatan ku imam kitu we sami ieu namanya niat nama sami ma'ala matamadahu Ibnu Hajar sakumaha kaul anu dicepeng ku Ibnu Hajar wal qiyamu lan samalihe ngangtung oleh ngadeg lil qadiri maring wong kang kawasa oleh ngadeg alaihi ngatasé wong kang kawasa. Nomor katilu rukun nyolatan mayit teh adalah al qiyamu nangtung da sabab ieu kan salat fardu lain salat sunat. Ari salat sunat mah diuk ge meunang teu bisa diuk ngagoler meunang. Ari salat nyolatan mayit mah hukumna fardu. Ari dina salat fardu mah nangtung jadi rukun. Nangtung ge jadi rukun. Kitu soteh lil qadiri bagi nu bisa alaihi pikeun manehanana walau sobian sok sanajan budak awi mroatan atawa awewe mari jalin jeung lalaki li an hati salat fardu sabab ieu salat salat fardu. Salat fardu kumaha lamun misalkan teu bisa nangtung tapi hayang nyolatan mayit nya geus diuk. Ari teu bisa nangtung mah diuk rek make kursi roda atawa rek diuk di handap ngampar. Tapi diuk teu bisa tapi hayang nyolatan mayit nya geus nyangigir sarua wae. Ya, jika salat biasa gitu. Tapi awalnya bisa nyolatin mayit ya? Bisa nyolatan mayit tapi teu bisa ngagugurkeun karena fardu kifayah. Ya contoh kamarin ya. Memang ayat orang Indonesia pendul nyolatin awewe. Itu bisa tong dilarang ngan pada dina masalah kalau nyumponan hukum teu bisa nutupan kana ka fardu kifayahan awewe jadi makmum jadi masih kene kudu aya naon nu nyolatan gitu lamun teh malalaki eueuh kudu aya nu masih nyolatan nya kudu ku lalaki gitu. Bagi nu kawasa lamun teu bisa keneh nya misalkeun diuk nya bari nyangigir teu bisa nyangigir bari nangkarak teu bisa nangkarak nya bari ngiceup ngan kade we jadi nyusul kana teh meureun pahili cenah mana mayitna ieu teh beres nyolatan mayit teh geuning aya mayit deui. Di anal qiyamu wa mal al-maqum li suratiha wa rabi'u wa qiraatul fatihati jeung deui nyolatan mayit nomor kaopat adalah qiraatul fatihati maca Fatihah au badlaha atau gagentina lamun misalkeun teu apal Fatihah gagentina Fatihah naon 7 ayat wa yusanu israruha walau lailan jeung disunahkeun naon israruha ngaasrorkeun maksudna isror teh ngalawankeun kana babacaan walau lailan sok sanajan ti peuting pan dina salat mah dina salat anu bangsa beurang sunat dialonkeun bacaan model lohor jeung asar. Lamun dina salat bangsa peuting modelkeun magrib isya jeung subuh sunat dijahar ditarikeun suarana. Tak kumaha lamun nyolatan mayit mah alonkeun arek beurang arek peuting alonkeun suara. Jadi ulah juga salat biasa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Kumaha lamun kitu nya teu kuna naon ngan pada makruh. Jadi nyolatan mayit mah ulah
ulah dijaharkan suarana kudu dialonkeun. Pernah abi ke kejadian kernyolatan mayit almarhumah Cikah. Ari ku abi teh diterangkeun heula cara nyolatan mayit ti mimiti niat nepikeun ka salam bacaan kumaha terangkeun kieu. Nya urang sasarangan we cing teh hitung-hitung diajar cek abi teh kitu nya. Allahu Akbar. Ari ku abi teh dirada tarikeun bacaan teh ngarah makmum nuturkeun. Maksudnya tariknya itu tarik jika sholat berjamaah biasa ngan sakur kadenge ku ceuli sorangan gitu kan ku sabab jarak deket jadi kadenge ku makmum teh nurutan teh si makmum teh eta ku hayang sareuna begitu walau dolin aduh Gusti teh hate mah sayang siri eta untung teh poho ruku aing wirang juga namun eta mah kudu maksud bale walau dolin amin aduh cinta yeuna gitu nama teh naon kan pada asa aneh we gitu lekon diri jadi penting na ngaji teh kitu tari teu ngaji mah penting nyaho nah jangan geus dibejaan ge anggar we geuningan aya rukuan nah wa qiraatul fatihati maca Fatihah pi ayyi mahalin ing dalem di panggonan. Nomor kaopatna rukun nyolatan mayit teh nyaeta maca Fatihah pi ayyi mahalin dina tempat mana wae. Maksudna di tempat mana wae teh rek ditakbir ka hiji, rek ditakbir ka tilu atau kaopat. Maca Fatihah mah bebas. Misalkan Allah usolli ala hadal mayyiti makmum karena Allah Allahu Akbar cicing we urang mah mawa ka maca Fatihah nya mawa ka maca Fatihah takan ke takbir kadua Allahu Akbar takbir kadua mah wajib sholawat harga mati eta mah teu meunang ditawar wajib sholawat Allahumma sholli ala Muhammad geus cenah urang yang hemat cenah nyolatan mayit teh longan tu lagi cenah si mayit ninggalkeun hutang aing teu hayang cenah moal aing ngadoakeun panjangna ge dina takbir katilu Allahu Akbar misalkeun cing keneh wae eta da lebar ngadoakeun teh mungkin musuh tadina pas takbir kaopat Allahu Akbar kakarek maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin waladhdallin nikum beres eta teh kunaon lamun mudag masalah kunaon atau teu kunaon nya sah-sah saja pokona pi ayyi mahalin di tempat mana wae di annahu la yata'ayyanu laha mahalun sabab teu aya tempat nu ditentukeun pikeun maca Fatihah sakumaha kaul anu tos meunangkeun kana ieu kaul Syekh Nawawi bal yasul it'an biha ba'da zaidil qalimah bahkan sah keneh wae misalkan migawe Fatihah teh dina takbir nu kalima. Contohnya jika kan tadi kan disebutkan bahwa nambahan takbir teu mantak batal boleh. Ya, tapi lamun aya imam nu kitu makmum ulah mengikuti. Misalkan maca Fatihah teh dina takbir nu kalima. Allahu Akbar karek beres salam maca Fatihah. Teu kunaon naon ya tadinya. Teu kunaon naon. Walakinil afdalu wal abdullah sama utawi kang leuwih abdul kang leuwih utami iku antakuna yen ta ono ieu qiraah iku ba'da takbiratil ula ing dalem sause takbir kang awal tapi leuwih abdul nyaeta dibacana teh dina takbir anu mimiti jadi ketentuan maca Fatihah dina takbir nu kahiji lain wajib nundana maksudna nundana dina takbir nu kahiji lain wajib jadi boleh ditunda dina takbir katilu atau kaopat maca Fatihah mah beda jeung maca sholawat mungkin dipayun maca sholawat mah kedah dina takbir nu kadua teu meunang dituker-tuker ya di ala tahlu anir dikri supaya orang ulah tiiseun teuing tina dikir sabab ayana salat teh urang diperdih supaya loba eling ayana salat teh lain titah cicing nya lain titah cicing wali anal Fatihah min adhamil wasail liqabuli du'a jeung deui sababna eta Fatihah teh pangageng-agengna
wasilah Fatihah teh ya. Fatihah teh panggede-gedena wasilah pikeun ditarimana doa. Mantakan orang beres ngadua sok ditungtungan ku lafaz Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Naon sababna? Nya eta kan bieu teh geus ngadoa ya geus menta ka Allah. Langsung we walhamdulillahirabbil alamin ditutup ku walhamdulillahirabbil alamin tulis Al-Fatihah. Wa maca we Fatihah. Ta eta teh wasilah kana ditarimana doa. Jeung deui naon alasanana Fatihah mah langsung dijawab. Harita keneh doa-doa nu sejen mah belum tentu dijawab harita. Belum tentu kontan dijawabna ku Allah Subhanahu wa taala. Beda jeung Fatihah. Fatihah mah harita keneh kontan dijawab ngan pada meureun ceuli urang mah loba dosa. Da ngadengen ge lain ku ceuli dohirnya tapi ku ceuli batin. Lah ceuli urang mah meureun loba dosa matakan geus moal kadenge begitu cek urang teh alhamdulillahirabbil alamin dijawab ku Allah hamba aing muji ka aing matakan pangalus-alus nama maca Fatihah teh diwakofkeun sababna aya jeda di dinya antara ayat ka hiji ayat kadua ayat katilu aya jeda jang ngajawabna Allah gitu urang kan sok diwasolkeun ya Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin yang beres padahal di dinya teh naon aya naon saatul ijabah artina dijawabna doa urang harita keneh gitu. Wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da takbiratis saniyah wallahu a'lam.